cadet dakang mah di rumah hanya nyeri diri anjeun. Akang mah wadul tetangga pada arepal. Akang osok babarengan jeung istri anu lian. Tong waka percaya karena omongan tetangga. Da akang mah terumasa mamawa istri anu lian. Eta mah ditinggalian. Abdi mah asa teu ngarti kulaku lampak salaki. Nah meuni nganyeri akang teh ka diri abdi. Tuh ada naon ya anu matak ulah sok saling. Oh nyata. Eta mah tuh makocan. Manehna mata. Tadi nanya saya bungku. Wah, maknya. Emang bayawak mah. Emot tara emot. Abdi mah alhamdulillah punya kumaha tanggung. Aduh ampun Anu percaya wae pamajikan teh. Aduh. ning dah aku naon salira betu dajadet da akang mah di rumah nyeri diri anjeun. Akang mah wadul tetangga pada arepal. Akang osok babarengan jeung istri anu lian. Tong waka percaya karena omongan tetangga. Da akang mah di rumah mamawa istri anu lian. Eta mah ditinggalian. Abdi mah asa teu ngarti kulaku lampak salaki. Nah meuni nganyeri akang teh ka diri abdi. Ning dah aku naon salira berjedat jadet da akang mah di rumah hanya nyeri diri anjeun. Akang mah wadul tetangga pada arepal. Akang osok babarengan jeung istri anu lian. Tong waka percaya